paling ngeri ketika Kangjeng Nabi ditaros engke urang dibahas. Setelah dibahas kumaha ieu engke lalakona cek Kangjeng Nabi az-zamir ma'a mizmarihi, tukang nyuling dibarengkeun jeung suling, wasyarib ma'a kasihi, tukang nginum dibarengkeun jeung gelasna, wahakaza. Ialah urang geri ya Allah ya Rabb, berbagai maksiat urang mumpung aya kene kesempatan ku ari tobatan. Urang baheula pernah main remi tobatan, urang baheula pernah main gapleh tobatan, bisi ka babawa. Urang baheula pernah ngagitar resep tobatan, urang pernah nyuling resep baheula tobatan. Masih diberi kesempatan untuk bertobat. Allah pangresepeun-resepeunana ka hamba anu maksiat tapi tobat, pangbelu-belueunana ka jelema tukang ibadah asa hebat bae ibadahna teu daek tobat. Ustad teu daek tobat belueun Allah, kiai teu daek tobat belueun Allah. Allah mah nu resepkeun mah ka jelema tukang maksiat tapi daek tobat.